Upami urang teu acan dewasa sarta teu acan tamat sakola. Bilih ngaganggu kana diajar. Tak kitu maksud TNI mah. Ceuk Lia bari pepeta ngabelaan kalanceukna bisi dianggap salah ku Yati. Oh kitu, atuh mun cucu teh mending ari nu dipayun saha? Urang mana kawitna teh sakelas sareng teteh atanapi henteu? Yati panasaran, hayang nyaho ka babaturan Lia. Jenengan nama Kang Sukana kawitna ti Sukabumi. Anjeuna henteu sakelas sareng teteh margi tos tingkat 3 anjeuna mah. Sareng tos ngadamel di perusahaan swasta. Tak kitu Yat. Cik Lia bangun reueus. Mun atuh teteh abdi ngiring bingah sugan we aya nu mantuan kana kasesah Yati. Pami Yati nuju aya kararepet kumaha bumi badena pangan. Mau naon-naon hayang kenal wae. Teu naon-naon yeuh urang katepas yeuh. Bari sakalian nyanak saeun teh. Pami aya mah sareng kuehna sok. Cik Lia bari tuluy nangtung. Leos katepas panghilana ari Yati ka dapur heula nepungan karto. Menta susubuh keur nyuguhan Sukana. Keuleut sawatara waktu Lia jeung Yati geus diuk nyang hareup Sukana. Sabada silih kenalkeun. Prung ngobrol ngaler ngidul meni sagala dicaritakeun. Tetela Sukana leuwih pinter dina gaulna. Sabab kakara tepung sakali geus loba pisan. Geus loma pisan teu jiga-jiga anyar pinanggih. Tapi keayaan anu pikabungaheun teh ngadak-ngadak robah mata kariwang sabab teu kanyahoan. Eni geus datang kakara turun tina motor Ridwan. Ridwan teu nyimpang tuluy balik ka imahna. Oh teh Eni aduran milu jeung sumping teh. Ceuk Lia bari neuteup ka lancekna. Tapi Eni teu nemalan kalah mureleng ka Sukana tuluy asup bari jamedud. Hatena henteu sugema lantaran di imah nyampak lalaki. Atu meninggah hulang Lia teh era ku Sukana nu harita olohok teu ngartieun. Kang Sukana hapuntennya, lupina teh Eni capek. Seueur ka pusing di kantor, margi pada melanana abot. Nyepeng tugas abot di pimpinanana. Ceuk Lia nyoba-nyoba ngajelaskeun ka Sukana, bisi manehanana ngarasa kasinggung hatena. Sawios akang ngartos sareng maklum, jawab Sukana tetap somea. Jeung deui memang kitu hatena teu mali reka Eni nu jamedun. Baeud teu dijieun alesan pikeun nyeri hate. Saterusna Lia jeung Yati ngobrol deui ngaladenan Sukana. Tapi teu kungsi Lila lantaran Sukana amitan memeh balik Lia nyampeurkeun heula ka Eni. Nugeus aya di kamar maksudna marek bebeja. Yen Sukana rek balik, tapi Eni teu nemalan kalah ka ngarim kemaneh di kamar. Lia ngarasa bingung jeung samar polah akhirna ngaleos deui bebeja ka Sukana. Yen Eni terus sare, geus kitu mah Sukana balik.
Pamitra kaum dang, saterusna harita heuleut sawatara waktu. Karta apunten, saterusna liajeng Yati ngarobrol. Ya apunten. Heuleut sawatara waktu harita karta norojol katepas geuk diuk dina korsi. Liajeung Yati asa rigrig nempo karto datang lantaran bisa menta saran pikeun negerkeun hatena. Pok lia nyarita. Mung Karto, kumaha pamendak mama ngeunaan hal ieu? Abdi teh bingung ka tatamuan ku Kang Sukana rarencangan kuliah. Tapi teteh bet bendu. Lah neng ulah can teh emutan nu sapertos kitu mah. Margi sanes perkawis nu abot. Engke ge upamitos dugi kana waktosna, moal burung merenah dina tempatna. Pokona beres, sakumanu dipiarap ku sedayana, margi neng tos dewasa. Pantes, upami kagungan rerencangan pameget nulangkung akrab. Tak itu, neng, cek pamendak memang itu, ge. Cek Karto Daryanater. Nyarita bari pepeta atulia jeng Yati unggut-unggutan. Ngerti kana omongan Karto nu eusina satuju kalia. Mun atuh mang, tapi kumaha salajeng namang. Nah, kan kau selanjeng namang kagera teruang. Itu tuangan perantos yogi, wartosan yang ini, supertos jasa ngeriung. Tak itu ayo yuna mantu kedasi remutan. Bangga berdata ruang. Sanggis nyarita kitu Karto ngaleos ke dapur. Dengan daguan jawaban tilia jeng Yati, Karta diuk sorangan di dapur. Bari nungguan kulub kentang keur pasakeun sore. Karta ngalamun inget ka urut bunungan ananu geus areuweuh, buat tigus maot suganda teuing di mana ayana. Untung kene bisa kene katulungan barudak teh munte. Wah, buah kumaha jadina. Lantaran awewe bungkul tayan ngasuna ye. Neng ini jika nuberat ka inungna, malah sifat-sifat nage jenerik turun ka manehna. Sabab geus bukti imah ieu dikawasa ku neng ini. Adi-adina kunu nurut sakabeh aturanana. Kumaha mun jadi paseanya, tapi ah. Aing percaya neng dia jeung Yati lain budak leutik aya nang. Barisa mikir jeung bisa milih mana nu salah mana nu bener. Keun aing marek ngabandungan we, nah rek kumaha jadina. Teu Karto dina hatena, manehna kacida hariwangna bisi dunungan teluy saluyu jeung nu dulur. Kaayaan jempling meunang sajongjongan mah ditepas jeung diimah, teu aya nu kadenge nyarita. Ya jeung Yati tetep aya di tepas ari Eni ngaringkeb maneh di kamar. Sanggeus rada lila kadenge pantok kamar muka engselna ngagret rada tarik. Karto curinghak lia jeung Neng Yati oge rariwaseun geus kasawang lanceukna bakal ngambek. Tetela teu nyalahan para mitra. Eni langsung ka tepas geuk diuk nyang hareup kalia. Panon beureum beungeut geuneuk sarta huntu ka kerot. Geus yakin ambak teu panuju kana sikap lia tadi. Lia, saha lalaki nu tadi, heh? Geus poho kana amanah teteh. Geus sabarakali mau lalaki ka dieu. Ujug-ujug kitu we omongan Eni teh, kasar jeung sugal bakat ku jengkel. Kang Sukana teteh rarencangan abdi. Mah sakali ka dieu mah punten we sanes abdi teu emut kana amanah teteh nanging lia teu kebat nyaritana kaburu dipegat ku Eni. Eueuh. Eueuh nanging eueuh. Eueuh tapi manehna geus maneh geus mumpang kana kahayang teteh teu ngahargaan kana aturan bijieun ku teteh. Padahal teteh aturan teh lain keur sasaha yeuh tapi keur kapentingan urang sarerea. Teteh mah kitu sok teh nanya ah bisi maneh ditipu jeung disangsara ku lalaki. Sabab eta lalaki can diuji. Narek bener-bener atawa ngan saukur saheureuyeun. Sing inget atuh kumaha balukarna mun lalaki geus teu tanggung jawab. Na teu karasa ayeuna cieuh buktina akibatina lalaki teu tanggung jawab. Lalampahan bapa anu ngaleupaskeun tanggung jawab. Ibu gering ati taun-taun dilana dugi ka maotna. Urang samsara taya nu ngurus nepi ka ayeuna. Piraku teu karasa. Ceuk Eni bari molotot kuntu kekerot. Kahartos teteh nanging ulah wakan nuduh kanu teu pugu da abdi oge sanes budak leutik. Saya nama teureuseun leres ulah gampil bendu. Margi sagala rupi ge kedah dibuktoskeun heula. Kedah aya katerangan jelas ti dua pihak kanana. Abdi mah teu rumaos upami teteh disebat upami teteh nyebatkeun teu ngahargaan aturan teteh
disebatkeun abdi teu ngahargaan aturan teteh. Margi sanes kitu maksadna abdi mah. Ceuk Lia, manehna kapaksa nembal. Sabab teu narima ujug-ujug dicarekan teu dibere kasempetan pikeun ngabela diri, estu nyentung kana angan. Rek ngalawan maneh teh Lia. Rek mungkir kana kenyataan. Nama ke hayang ditanya heula. Naon perluna neangan bukti heula? Pan geus jelas maneh teh mamawa lalaki ka dieu. Teu karana aya idin. Nages poho kana janji maneh bareto. Yen sanggup ngajalankeun parentah ti teteh. Mun aya narek ngalawan hartina teu taat ka lanceuk. Teu inget kana amanat indung. Eni beuki ambekeun beungeut nageuni. Kieu teteh nu bieu teh sanes papacangan abdi nenging rerencangan kuliah. Kadieuna sanes aya maksad nu lain-lain. Nanging musa kadar bade silaturahmi palayun tepang sareng teteh atanapi sareng Yati. Teu langkung ti kitu da. Lia tetep tinarima beungeutna beureum. Mangas. Tukul loba catur sabab teteh lain budak leutik ye. Moal beunang dibobodo ku jalma saliwat teh moal teteh ge. Eta lalaki teh aya maksud. Aya nu dianjing cai. Moal pati-pati ka dieu mun teu aya nu diheroan. Mun manisa nyaho tatanya heula ka kolot atuh, ngarah teu katipu. Eni beuki tandas ngomongna. Matak perih kana hati Lia. Atuh jep Lia jempe teu wani nyarita deui. Lain teu wani debat kanu jadi lanceuk ngan masih keneh ngahargaan. Sabab karasa yen jasa Eni teh lain saeutik-saeutik. Mun lain Eni nu usaha pikeun ngamodalan manehna tangtu sakolana moal bisa dituluykeun. Nya ieu pisan nu jadi halangan kalia manehanana ngelehan maneh teu inget kana amanat nu jadi indung. Yang inget kana amanat nu jadi indung. Aina kieu Lia, ti mimiti poe ieu maneh teu meunang babarengan jeung eta lalakina. Komo mun nganyang ka imah sabua teteh eueuh. Eta mah teu meunang pisan. Mun maksa nyaho sorangan akibatna. Teteh moal asa-asa nyieun tindakan pikeun kapentingan sararea. Sing ingetnya, kumaha janji maraneh basa ibu keur hari teteh bade ngantunkeun. Eni tegas nyeritana matak sieun jeung matak reuwas. Abdi ngartos teteh tos dugi ka dieu urang diteraskeun. Ceuk Lia bari ngeluk tungkul, hatena sedih hirup teh asa dikadalian kunu jadi lanceuk, teu boga kabebasan dina hal anu sarupa. Heug, teteh moal neruskeun omongan, tapi sing ingetnya, mun teu ngaguguh ka teteh hartina teu ngahargaan. Kanu geus disusuti dungdung ngabelaan nu jadi adi. Cep para mitra Lia jeung Yati tayan wani nembal. Ngeluk tungkul kawas nu sieun atuh ari adina teu aya nu nembal. Eni ge teu ngomong deui, terus asup ka kamarna sanggeus aya di kamar ngajentul sorangan. Ngumar lamunan tugas hirupna asa tambah berat jeung tambah ruwet. Thank you.
Pamitra sadaya, Arilia jeung Yati hari tate araya keneh ditepas. Ngaharuleng mikiran nasib bari mikiran sakabeh omongan lanceukna. Lila-lila Yati ngareret kalia pok ngaharewos. Percantem tata pintu ka abdi teteh takio akibatna. Misiatlah ulah dipikiran wae. Kege bakal kealaman ku Yatinya. Kumaha perasaan hati teteh mun aya kajadian kieu. Aing mah kapaksa urang teh kudu ngelehan sabab urang teh memang eleh. Teh Eni geus usaha satekah polah pikeun ngamodalan urang. Numatak urang kudu taat ka anjeunna. Ceuk Lia manehna teu boleh mepelingan ka adina. Sangkan satia satuhu kalanceuk nu panggedena. Padahal hatena sorangan sedih jeung singgah. Da piraku ari kudu tuluy-tuluyan urut kanu jadi lanceuk mah. Mangatuh teteh kitu mah urang sami-sami Bandungan we nya. Nah kumaha salajengna abdi mah lapar teh yeuh urang tuang heula. Ceuk Yati bari tuluy nangtung dituturkeun ku Lia. Samemeh nyampeurkeun ka meja makan Yati ngajak dahar kalanceukna nu panggedena. Eni norojo ti koamar paroman geus balik deui jiga tadi. Sarta hade geus teteg deui ka keuheuh jeung ka jengkel geus leungit. Sabab geus dibudalkeun tadi kan boga salahna. Yeuh urang dahar sareng lah kajadian tadi anggap teu aya nanaonna. Teteh mah nyarita kitu teh lain carewet ieu tapi nyaah kamarane. Ceuk Eni bari tuluy ngadeukeutan meja makan. Kalayan teu loba catur berak dalahar bala kecerakan bangun anu paronyo naker. Dina hiji poe Yati bebeja kalanceuk nayener ini teula sakeudeung. Eni teu ngawak kangidinan lantaran can kanyahoan maksud jeung tujuanan. Yati kapasan rangkeun yen manehna rek kursus bahasa Inggris sabab di sakola loba tinggali. Atuh geus dijelaskeun kitu mah Eni ngidinan sarta satuju kana kahayangna Yati. Beral mia ngajug-jug ka hiji tempat teu kungsi lila geus tepi kana dituju. Kalayan teu loba micin waktu Yati langsung asup kana rohangan diajar. Sabab geus tepi kana waktuna diajar tapi samemeh guruna datang. Yati ngarasa reuwas sabab manehna teu mawa pulpen. Astagfirullahaladzim. Da kunaon ari nulis? Poho teh meni kabina-bina teuing abong mulut rusuh. Ini teh rusuh sagala tinggaleun. Ceuk Yati dina hatena. Tuluy rarat-reret ka babaturan nu aya di kenca jeung katuhuin manehanana. Susuganan aya nu boga pulpen dua manehna rek nginjeum. Red ka hiji jajaka nu katempona gandang jeung kasep. Punten ngaganggunya. Ceuk Yati bari noel lalaunan. Eta jajaka ngareret nyeh seuri leutik matak nyeredet kana hate Yati. Oh, bade aya naonnya. Biasa abdi ngabantu. Ceuk eta jajaka someah naker. Panon katara ngireceum basa niteup beungeut Yati. Nu memang keur meujehna geulis pikaresepeun kawas kembang nu kakara mangka. Numawi kalarasan bade namut pulpen hiji. Ieu gagaduhan ka kantun. Oh, mangga ieu kalarasan aya dua. Mangga we bade nu mana? Eta jajaka nyodorkeun pulpen dua. Nitah milih ka Yati. Puguh we Yati atoheun kop nyopot hiji bari pokna. Hatur nuhun, ieu we abdi mah. Mangga-mangga sami we da duanana ge sami wae. Jep ngan semet dinya gunem catur tapi ari hate mah tuluy norowejo. Boh Yati boh si jajaka sarua jadi katutuluyan. Malah sakapung sok maring leret. Nyidikeun ku juru panon kawas nu panasaran hayang sidik kana rupana. Yati jadi tagibur hatena kakara ayeuna ngarasa kagoda ku hiji jajaka. Da tadina mah sok hare-hare wae tarapati malire. Komo da unggal poe sok dipepelingan ku Eni yen kudu bener-bener diajar. Ulah kagoda ku lalaki najan babaturan biasa ge kudu bisa ngawatesanana. Ari ayeuna hate Yati teu bisa dibobodo. Manehna rumasa geus neuleun perhatian nu daria ka hiji jajaka nu kakara tepung poe eta. Heran. Irah asupna ieu jajaka. Da kakara ayeuna kitu da kamari macan aya. Gerentes hate Yati. Bari tuluy ngareret deui ku juru panon kabeneran si jajaka ge keur maling reret. Treup pojok panon paamprok lenyap hati Yati ngalenyap awak asa panas tiris. Kunaonnya aing teh? Ceuk hatena, kop kana buku tuluy dibukaan nempoan hasil diajar kamari. Tapi nu kabaca lain pelajaran kalangkang peungeut si jajaka jiga nu ngajak seuri dina buku. Atuh teu jongjon ret ka si jajaka nu harita keur ngagutrut nulis.
nuju nyerat kenaon? Apaan teu acan ngawitan diajar mah? Cek Yati bari nyidikeun ka si Jajaka. Bet aneh hayang nyaho kana urusan batur. Da biasana mah sok api lain tara malire ka sasaha. Yati geus opat poe milu kursus basa Inggris. Kalanceukna teu bebeja tadina mah dawaragad oge dibayar ku sorangan, nyokot tina cengcelengan. Ari tadi Yati kapaksa bebeja ka Eni sabab mun teu kitu bisi matak jadi mamala, bisi teu diidinan kaluar ti imah pasosore. Keur kitu kurunyung guru les datang kalayan teu loba carita langsung ngamimitian ngajar. Murid-murid suhud naker diajar. Teu kawas di sakola sok loba gogoda jeung heureuy. Didinya mah henteu sabab pangna milu kursus ge bener-bener hayang namahan pangarti. Teka catur lilana diajar para mitra, kocapkeun geus bubaran we. Harita Yati can mulangkeun pulpen nu meunang nginjeum. Ngahajang raya kasempetan keur ngobrol nuluykeun nu tadi. Kabeneran si Jajaka ge misahkeun diri tinu loba, gancang ku Yati disampeurkeun bari nyarita. Nyenakeun pulpen hatur nuhunnya. Song dibikin ka eta Jajaka. Oh, Billy Priyogi kene memang awe canak da abdi mah aya nu hiji deui. Jawab eta Jajaka bari nampanan pulpen. Tapi diasongkeun deui ka Yati nu harita keur meloong kana beungeutna. Sabios da dirompok mah gaduh, mangawe nyenakeun. Eh, dupi itu saha jenengannya? Yati jiga nu kagok nyarita. Oh, abdi nepangkeun atuh Rojali. Song eta Jajaka teh ngajak sasalaman bari nyebutkeun ngaranana horeng teh para mitra Rojali. Emut deui ka Rojali. Ye si Rojali. Mangga urang teraskeun. Oh Rojali, mun atuh nepangkeun abdi Yati dupi Rojali ngawitan kursus iraha sanemean tepangnya. Yati sodagar naker. Mun nembe ayeuna da kakantun tilu dinten nanging teu sawios-wios da tiasa kene diudag. Dupi Yati teu salami. Rojali malik nanya. Bari teu weleh neuteup. Jajantung ratu Rojali sadar. Manehna kasebut bolon keneh kakara kelas si JSMA. Tapi teuing kunaon. Pateuteup jeung Yati teh bet teu puguh rasa tara-tara tisasari. Abdi geuna mah ka opat dinten ayeuna margi kawitna mah moal ngiring. Da pun lanceuk teu ngidinan teu maparin kang waragadna. Nanging abdi mah keukeuh hayang ngiring kursus. Atuh kapaksa we nyanak cengcelengan margi teu aya nu parin waragadna. Cek Yati, teuing kunaon sabab nabet ujug-ujug wano we jeung Rojali sarta teu asa-asa nyaritakeun kaayaan pribadina. Yati asa mangihkeur panyalinungan aya keur ngabudalkeun eusi hate. Kitu saya atuh upami kitu mah margi upami maksad nyalira mah bakal soson-soson dina diajarna. Dupi sakola di mana? Asa-asa sok ninggalnya. Rojali neuteup leuwih seukeut. Manehna asa-asa kawas nu apal kana keureutan beungeut. Nu matak ti tadi kene ge mineng ngareretan ka Yati. Sakola di SMA Jalan Belitung nami kelas 1. SMA Belitung. Aduh sami sareng abdi. Sami kelas 1 dupi Yati kelas 1 naon? Rojali meniti sirikna surak hatena ngarasa bunga sabab tepung jeung babaturan sasakola kitu deui Yati hatena regreg. Para mitra. Ye. Aduh para wargi. Urut sakola Mang Jaya SMA Belitung. Aduh. Aduh, didinya teh kapungkur mah. SMA 2, SMA 3. Teras SMA 5 sareng SMA genep para wargi didinya teh pamitu lepat malah sakita. Mun SMA 2, 3 mun 5 sareng genep. Pamitu lepat teh para wargi. Mangah urang lajengkeun deui. Abdi mah di kelas 1 de rohangan pangkulona. Paingan atuh tembinya. Abdi kelas 1 A di wetan nanging sawios daya wagelanana da penak di dieu janten caket. Bupi bumi di mana? Abdi mah di Jalan Panda. Cik Rojali leuwih panasaran. Di Jalan Sunda caket Parapatan. Tos wonten yeuh wangsul heula bilih poekeun. Cik Yati manehna ngajak balik. Kapaksa kudu paturay heula da inget kalanceuk nanu galak. Ari betah mana taku. Najan ngobrol nepi kawanci isa ge moal bosen. Leres, yuk, kersa dijajabkan. Rojali seuri.
mangga nanging. Yati ngahuleng maneh ngarasa bingung sok sieun kanyahoan kulancekna geus kasawang balukarna tangtu dicarekan beak-beakan. Nah, kaspersu ngahuleng alim dijajapkeun pintunya. Ulah kitu ah da moal naon-naon ieu mah hawatos we atuh bilih ka bujeng sonten. Cek Rojali bari tuluy ngodok saku ku siwel ngabijilkeun kunci kontak da bawa motor manehna mah. Sanes alim nanging hariwang bilih pun lancek bendu. Jawab Yati blak-blakan teu aya nu disumput salindung. Rojali jadi heran manehna neuteup kana beungeut Yati nu panasaran. Lantaran panasaran harita Rojali tuluy nanya deui. Mun margina becanten kitunya. Panjang lalakonna mah moal cekap sajam kang nerangkeunana. Upami palay uninga enjing urang dongengkeun nanging kedah langkung siang sumpingna nya sapados jongjon ngobrolna. Cek Yati asa aya kasempetan. Manehna geus lila hayang boga sobat pikeun amplokeun sakabeh bang baluhate. Hayang aya nu milu ngarasakeun kana kasusah dirina. Mangga enjing urang teraskeunnya tantos abdi bade ka dieu langkung siang. Kinten-kinten setengah jam saya teu acan lebet kursus. Tapi kumaha ayeuna kersa teu teu dijajabkeun. Mangga nanging ulah dugi ka payuneun bumi nya rada tebih we lirena bilih katingalieun ku Teh Eni. Saha Teh Eni teh? Rojali beuki panasaran. Ah, enjing we pan ayeuna mah tos sonten. Oh, mohon mangga. Mangga upami kitu mah. Tunggu tanggal mainnya ya. Cenah lewas kana motor nu diparkir deukeut tangkal kai. Gerung-gerung mesin dihirupan Yati neuteup bari imut. Hatena ngarasa bagja dunya asa ngalegaan deui. Tekung silila Yati geus diuk dina motor tukangin Rojali. Dius ningalkeun tempat kursus ngajug-jug ka imah Yati di jalan Sunda. Sanggeus tepi Yati buru-buru turun sarta amanat ka Rojali. Sangkan aki-aki bisi kanyahoan ku Eni. Sanggeus silih teuteup sakeudeung Rojali balik ka imahna bari mawa hate nu teu puguh rasa. Sabab kakara harita boga babaturan awewe, nu katempona resepeun pisan ka manehanana.
Peting mungaran tisaprak tepung jeng Yati Rojali teu bisa tibra sarena. Lantaran ingat kana janji yen isukan rek nyaritakeun lalakon Yati nuka cidak matak sedihna. Akhirna waktu nu ditunggu-tunggu teh kasampeur mangsa init ka tempat kursus geus ka sorang. Rojali bener-bener nyumponan kana janjina. Manehna datang leuwih ti heula atuh bada basa tepi teh can aya sasaha. Kakara manehna sorangan. Sanggeus nuna motor di numerna Rojali diuk dina bangku nu dijieun tina awi hanapeun tangka lengkeng. Kamana Riyati nyepiraku rek nyeunona manyiksa onaman mah ka aing. Sabab manehna nu nitah init leuwih ti heula ngaraluasa ngobrol di dieu. Tapi sugan we tereh datang. Ceuk Rojali ngomong sorangan tuluy mukaan buku pelajaran nu meunang kamari. Najan geus resep ulin oge jeung awewe kana pangajaran mah teu ngalalawarakeun. Keur kitu reg aya beca eureun gigireunana jerut aya nu turun, horeng Yati nu nyumponan janji. Manehna datang leuwih ti heula sabab sarua geus teu sabar, hayang geura tepung deui jeung Rojali. Tah geuning sumping, manawi teh moal ka dieu. Rojali ngaheureuyan bukuna ditilepkeun, Yati teu nemalan ukur imut bari nyampeurkeun. Gek diuk gigirin Rojali sanggis tukang beca ngaleos pok ngamimitian nyarita. Rojali urang langsung neraskin kamari teanya. Oh mangga abdi mata sayagi kangungu pinggenana. Saha teh eni teh sareng naon hubungan sareng Yati. Cik Rojali bari neuteup hatena ngarasa sugema sabab Yati teu jadi rejangji. Teh eni teh raka abdi nu pangageungna. Kadua teh Lia. Tos kuliah di tingkat hiji ari abdi kasebat bungsu margi sadayana mung tilu istri sadaya. Pun biang parantos supupus pun bapa ge tos teu aya. Nu jantan tuturus di bumi abdi ayeuna teh teu aya deui Iwati teh Eni. Malima anjeunna teh usaha unggal dinten ngadamel di kantor swasta. Nya anjeunna nu ngamodalan abdi sakola margi anjeunna teh nu kenging amanat ti ibu. Kaayaan di rerompok kalintang matak bingungna. Margi gaganti ibu teh sareng bapa teh nyatana teh Eni nu galak sareng cerewet. Sagala rupi aturan anjeunna nu nyepeng. Adi-adi mah teu kenging nangtoskeun naon-naon. Margi tugas sakola sareng sakola we. Sakeras-kerasna eta atuh ku keras-kerasna eta aturan. Abdi teu kenging ngayakeun kagiatan naon-naon. Nu sakira matak ngaganggu kana diajar. Salah sabiosna nyaeta abdi teu kenging gaduh rerencangan pameget. Tah ieu nu janten margina. Numawi kamari abdi harada hariwang teh. Ceuk Yati bari pepetan. Panoneuteup ka Rojali nu unggut-unggutan. Janten kitu kahartos tu ayeuna mah. Rupi teh Eni tos kagungan caroge atanapi teu acan. Naon margina saperos nu kirang resep ka pameget. Teh Eni teu acan nikah nanging ari papacangan mah parantos. Nyata Kang Ridwan rarencangan sakantorna. Kitu ge teu acan putusan anu jelas teu acan aya putusan. Margi saur Kang Ridwan ge teh Eni teh teu acan ngawaler kana kapalaina. Naha karsa atanapi henteu. Padahal mah tos taun-taun tos lami pisan sasarengana teh. Eta we sabar ku pamegetna. Kersangan tosan nu sakitu lamina. Abdi mangiring jengkel. Ceuk Yati. Leuwih wani nyaritana. Sakabeh kaayaan di imahna teu aya nu disumput salinungkeun. Teu aya nu dirusiahkeun kamanehanna dibejakeun ka Rojali saujeratna. Janten kitu. Naon margina dugi kalami teu aya waleran. Margi moal kitu atanapi aya sababna. Rojali beuki panasaran hayang nyaho. Nu leuwih loba kana kaayaan kahirupan Yati jeung nu jadi lanceukna. Waktosna para mitra kabujeng Seep rupina madugi ka dieu bae heula carios nyambung nu judulna Cipaneun Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-55. Mangga enjing urang jelaskeun deui urang teraskeun para mitra kana bagian ka-56. Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun wilujeng kantun bae kasadayana mangga.